mun miras teu dilegalkeun bae sareng kacau gitu komo dilegalkeun leuwih kacau negara lain. Setuju tadi kan? Langkung ti Teu setuju. Aya mun anggapan aya nu teu setuju, nu setuju tah ayeuna kumaha? Mungkin nu setuju mah cigana manehana nu sacanduan pisan. Bentennya. Emang dulu perkara dosa maksiat apa perkara itu emang haram dilarang ku Allah dipika bendu ku Allah. Tapi kekeh mereka dabang pertahankeun. Karena suka, karena lingkungan, karena anu maksiat mah enak tak sigana teh gitu nya. Prem dulu mah gitu. Judi itu enak. Gitu nya minuman itu enak. Mau anu nyaru mabok itu bohong. Itu enak. Jadi betul yang kata Oma itu nya, mengapa yang haram yang enak-enak itu? Oh, ninyu kan? Ninyu kopi. Ninyu kopi. Pesan mau lamun kalau punya teman sahabat babaturan tahun naon oge nya Bang Sani gitu dulu rek naon baraya tapi ngajak anu taat atau dilepaskeun tuturkeun ang urang gitu kan nya. Salama eta anu dipegangna mesti Quran Sunnah gitu kan. Komo bari merjuangkeun Quran Sunnah mah gitu nya dalam berbentuk sebuah daulah gitu kan nya nyata syariah wal khilafah gitu kan nya. Ya lu tidak hijrah mah tong diengkeng ke perkara hijrah teh karena saur sadabi mah dunia ieu teh tos dina titik akhir gitu nya. Tadi dinampakkan pemimpin udah roli dina di mana-mana riba di mana-mana terus jelas eta teh ngundang ajal ti Allah terus enak misalnya lamun engke urang diengke-engkeun deuk ibadah dikira sedangkan ayeuna teh terus masa-masana terus geulieu Sekian umur terangnya nuhun gitu makana ka para pemuda ka remaja bawa istri pamaget sok gerangan urang sasarengan dakwah sasarengan belajar Islam supaya urang salamet di dunia sareng di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Yuhafillah rahimakumullah. Alhamdulillah pada malam ini kita bisa bertemu lagi di dalam forum kajian Islam Kafah. Mudah-mudahan kegiatan kita, kajian ini menjadi amal soleh, menjadi sebuah motivasi bagi kita di dalam rangka taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kebetulan pada malam ini mungkin temanya tetap dalam seputaran bab hijrah, mungkin hijrah kepada Islam, kepada ketaatan. Nah, alhamdulillah pada malam ini kebetulan kebenaran di hadapan saya ada dua pemuda yang ganteng-ganteng yang namanya Kang Asep Dereden sih ya Kang Asep. Kang Asep gitu. Yang itu teh yang namanya siapa? Kang Rudi. Alhamdulillah. Nah, tentu sekali lagi bahwa di kesempatan ini akan berbicara hijrah ya. Ya kalau berbicara hijrah berarti kan biasanya dari maksiat ke taat, dari hitam ke putih ya, dari baragajul ke bager kan gitu. Emang berbicara temanya hijrah ini tim apa ini? Namanya tim podcast ini mengundang Anda. Emang itu awalnya teh masuk bab hijrah ini bangga Pak Kang Asep. Iya. Kang Rudi dulu. Jadi emang baheulana teh kumaha itu masuk hijrah maka silahkan. Bebasnya gini banyak. Bebas. Mungkin dalam tanda hijrah gitu nya berpindah itu dalam arti berpindah gitu. Sekarang kan Kang Rudi taat. Sebelumnya berarti taat gitu emang itu. Taat menyaintina maksiat gitu nya. Tapi kan balik dirinya tinu maksiat kan taat teh secara ieu hijrah lah pemikiran tah. Sebelumnya teh pemikiran tadina pemikiran teh sekuler kapitalis teh nya tentang ibadah we kitu nya maksiat STMJ salat jalan maksiat terus gitu kan gitu. Tanpa jadi kan aya peribahasa amal maneh amal urang gini nya urang rek salat yang urang maneh maksiat yang manehnya gitu dulu mah jadi pemikiran teh pahala urang jang urang dosa urang jang maneh gitu kan ya bisa wae gitu kan bisa gitu kan pahala urang yang urang dosa maneh bisa jang urang gitu kan soalnya kumaha ketika suatu kelompok gitu di lingkungan nu maksiat gitu kan nu dalam tanda kutip drag gitu nya
sagalana dinya judi ya intinya mah bangsaning maksiat tapi punya pemikiran gitu baeun maksiat mah maneh urang jadi intinya mah kumaha urang gitu. penting mah bae ngariung dia tah mode ustad mabok penting urang salat gitu kan teu nyaho cirinya teh. Dulu munten emang aktif pernah apakah kemaksiatan itu pribadi amun maksiat teh sorangan di kamar we sorangan tanapi aya apakah ada sebuah kelompok atau pernah aktif di mana? Kelompok dulu banyak kelompok sih. Kelompok geng. Terus porter, kelompok terus musik. Kebetulan di rumah itu teh ada sebuah base camp. Apa selangernya kan dragna edan gitu kan. Nah, sagalana di ieu gitu kan. Tapi dulu ketika hijrah gitu nya pemikiran mesti kene sekuler teh gitu kan. Tapi kana bae mana mah maksiat tapi mun teh ora latihan, oke latihan sinten gitu nya. Maksiat terus salat gitu. Terus nah gitu kan. Mana kumaha ieu cenah rek make deui mah. Orang udah sholat cing teh sok mana rek marake mah teu nyaho eta oge nya cicing ke bawah dosa. Ari emang miras teh haram. Ya, apa hari teh apal haram? Apa hari ayeuna bek dilegalkeun teh beunang ngeunah sakumaha mah keur pemikiran jaheula mah haram oge ya bae ngeunah gitu kan penting mah tong loba teuing gitu kan mau loba teuing jadi haram kan ada kacau pemikiran itu. Nah ayeuna jadi bahasa Sunda itu nya jadi bahasa Sunda menurut kamu terkait sekarang ada peraturan yang melegalkan miras kan jadi katanya tadi miras teh kacaunya haram tapi sekarang dilegalkan. Nah, ayeuna lamun miras teu dilegalkeun bahasa yang kacau gitu komo dilegalkeun lebih kacau negara. Setuju teh dia. Langkung ti setuju. Aya mun anggapan aya nu teu setuju, aya nu setuju tah ayeuna kumaha. Mungkin nu setuju mah cigana manehan anu sacanduan pisan. Oh gitu. Canduan pisan ke rumahnya mode ayeuna kan kamari bangsa usum Covid-19 nya keur masyarakat masjid dicari ke masjid. Boke atoh we gitu kan ibarat ayeuna mah tukang mabok tambah bae lah mabok mun penting bayar pajak ke negara leuwih edan gitu kan. Kan hari Covid mah bener aya protokol. Tapi tadi jadi nu tanda tanya teh nu leuwih edan dia nu mabok. Tapi nu leuwih edan teh nu nyaho hukum haram tapi dilegalkeun gitu kan. Cek di dinya. Ya gitu kan ku ayeuna mah gitu kan da geus hijrah teh kita pemikiranna. Contoh lah kiai haji gitu nya malahan profesor dokter tapi ketika eta haramna oge sabaraha puluh ayat dina Al-Qur'an udah haramkeun tapi dilegalkeun cicing mana boleh buat kas negara mah. Saya berpikiran kieu kalau saya baheula jadi bandarganya boleh buat pemasukan kalau tapi bukannya tapi belum pernahnya kalau dulu gitu kan jadi bandarganya ditewak bisa jadi delik itu jadi pembelaan itu kayaknya boleh kan kata wakil menteri presiden juga untuk kas keuangan keluarga tahu ge alasanna manehanana kan untuk keluarga keuangan kas negara gitu kan berarti ayeuna mah bandar-bandar sabu ganja kabeh bangsa ning drug sigana mah aman da aya ayo penting mah mayar duit sigana ya garis ber sigana be kan gitu sigana amin tasannya Bang Yuri kumaha itu ya alhamdulillah itu latar belakangnya ini Kang Asep Deredet gitu biasa kumaha kita gelar Asep Deredet naon Deredet iya naon tawuran aya tanah betul. Jika atuh kumaha dongeng. Gimana kamu dongengnya itu bisa gitu. Naon? Latar belakang kan hijrah. Kata Deredet gitu kan. Jangan malu-malu kamu silakan. Silakan. Itu daeng kita. Bebas kita mah bebas lah. Kang Rudi helat. Kan udah itu. Oh tadi kan. Tuh Kang Rudi kayak cicing naon kemalana naon. Naon cicing di dieu kan ditanya. Tapi pengalaman sami sareng Kang Rudi seperti itu tadi. Masa lalu sareng masa enak emang berbentennya. Emang dulu perkara dosa maksiat apa bahwa perkara itu emang haram dilarang ku Allah dipikabenduk ku Allah. Tapi kekeh mereka coba mempertahankan. Karena suka, karena lingkungan, karena anu maksiat mah enak tat sigana teh gitunya. Prem dulu mah gitu. Judi itu enak. Gitunya minuman itu enak. Mau anu nyaru mabok itu ngeuna bohong. Itu enak. Jadi betul yang kata Oma itunya, mengapa yang haram yang enak-enak. Tuh, ninyuh kan.
Ninyo kopi. Ini kopi. Iya enaknya. Ya, enak. Jadi itu emang gitu godaan setan. Tahu dosa tahu. Oh, keur maksiat keur mabok teh ka Allah mah inget. Tapi kantos tah pas nuju liur wah bok. Demi sumpah mau minum deui demi Allah ya Allah ampun tah isuna jag-jagin gitu. Itu pasti ngalaman seperti itu. Tiap anu marabok kemok. Eta kalau ingat kepada Allah ya, ingat kepada Allah betul kan itu yang menyebabkan kembali lagi teh kok lingkungan. Kan pame misalnya prem dulu pemikiran dulu mata lamun misalnya ngobrolan sareng peminum saya kuat minum sabotol teu mabok saya lebih power saya 2 botol teu mabok gitu jadi gitu aya minuman nu baru saya minumna si A saya pernah si B itu si B levelnya lebih tinggi itu aya gengsi tersendiri kan gitu subhanallahnya tapi lingkungan nu kuat nama tapi betul kata teman-teman Vespanya dina lingkungan kadang sok ada ogetan banyak orang anunya dalam tina minum sekali minum pasti bakal menemukan maksiat-maksiat yang lain. Itu kan Rasul khotoah. Jadi ibunya kemaksiatan itu kan minum kan gitu. Kalau yang membunuh nggak mungkin berzina. Yang berzina kadang tidak membunuh, tapi kalau sudah mabok, zina oke, membunuh gitu. Jadi ibunya maksiat itu kan Homer. Nah, sekarang dibolehkan kan gitu. Jadi liar kan gitu makanya komen sieun. Nah, ieu usulnya hijrah itu kan tos gelap itu. Apa jo sadar jo ya Allah taubat apakah gimana gitu. Ingat kalau salat pamik adan misalkan. Jadi prosesnya teh ujug-ujug taubat teh eta gimana atuh eta pemikiran tentunya apakah aya nu datang pemikiran jo saya apakah gimana itu kan lucu dulu katanya memang ketika proses hijrah ya prosesnya pemikiran tadi secara Kang Asep gitu kan pemikiran itu kan ketika dua kejadian kan tambah ayat kedua ayatnya kul nafsin dari ketua maut tah aya bahasa eta jadi inget kuno maut pas yang kedua kejadian sahabat pertama sahabat dalam keadaan mati belum hijrah gitu kan anu daratang teh layan bangsa ustad dulu preman hungku Mas Berto gitunya cikina masyarakat bertato hungku aneh hiji ustadna teh ustad teh ngarti teh gitu bertato deui deui cik acigana mah tato jadi bingung sih teh didinya adanya cik teh doana ditarima moalnya cik teh mikir kitu nya mun urang nu maot kumaha cik teh didaranteun kudu ka radio era gitu tadinya lain era-era deui malu dong gitu pas salat mayit aya rukuan ke paur bingung tah justru eta bahayanya pas hiji deui gitu nya seorang ustad anjeunna terkenal gitu nya ketika pas mati nu di ngundur-kuntur kan para ustad para kiai habaib kare itu tah dinya dua pilihan tah si rek milih nu mana ijamannya hirup rek kieu wae gitu nya sedengkeun lihatnya anak istri gitu kan ya tanggung jawab begini puguh hening gitu ya istri anak nyen dosa otomatis saya kebagian dosa anak gitu kan jadinya data pas hari-hari badai Isya memberanikan diri dongkap ke hiji masjid alhamdulillah dinya ya selasa hiji ustad gitu nya diajarkan dirinya dia kudrag dat poek sadayana bebacaan salat oge teu teu apa Kang Rudi tiasa teu bahasan sholat bisa teh bismillah nunggu ingat tapi ketika ku hiji ustad eta dibacakeun Allahumma ba'id baini tadinya bray alhamdulillah didinya depi ka ieu intina mah sebelum maksiat oge ngaji dari kecil mah suka ngaji ya begitu ya ngaji di Alif dulu ngaji di Patuhoer Supadana di almarhum Pamaman intinya kan mengenal dunia baheula teh sanes cinggi kan keur ngaji gitu nya malahan mah pulang teh pang pertama wae gitu nya pinter asa aing pinter gitu nya mah cik teh geus pinter moal ngaji deui nya udah ulin we gitu kan ngurulang layangan kudu kaleci gitu kan buki gede ngasana teh para ruguh nepi ka level teh para ruguh gitu kan nya tadi dinya ketika anak istri gitu nya tapi sekarang kan
baik Indonesia mengartiin. Iya. Sekarang teh Enggak, kan kayak terjemahan. ada ucapan dah dulu mah belum dikenal sekuler tadi nih. Ya, heeh. Ada eta apa sekuler dari mana? Nah, apa sekuler teh? Sekuler. Iya. Awal nama tentang meresapi Islam kapah. meresapi heula ieu tentang kemerdekaan gitu kan. Oh. Punten nya ieu Cek Kang Rudi. cek abi gitu kan. So sumber daya alam ayeuna kan beak wasing gitu udah merdeka di mana gitu kan nya. Iya, ya kan statik politik da urang aya sia-sianya tanya. Wah, kalau ngalebar D-nya dipotong kemudian pernah itu berpolitik, partai politik bro. Ya, aya gitu kan. Masuk pernah ke partai Masuk jadi pernah. PAC nyalon ke satu eta Itu, calon jadi kan pertama orang tua. orang tua bari eleh calon teh gitu. Kalau aya munang geus menang poho Kalau gitu. janji nama alus manis itu aing geus menang mah tanya teh saha maneh Coba kampanye pernah biasa itu. hayang nonyok-nonyok kan. Itu kampanye naik truk dengan pernah. Ketara naik truk mah tuh nya anak ieu kan ini kono truk era habis munding gitu kan nggak mobil motor gitu. Ya, alhamdulillah ya. Jadi inti nama awalnya mah ngaji dulu. Ngaji. Terus kalau yang tadi mah ada yang ngontak. Nah, awalnya tuh obrolan apa itu sabab gitu kan obrol. Ustad, saya mau tanya sih Indonesia besok ngerayain kemerdekaan, tapi dalam benak saya cing teh, apakah umat muslim sekarang merdeka? Jawabannya teh ente, dah emang sabab gitunya. Teu acan. Saya tuh dulu banyak sedikit-sedikit tentang anu bae dicareku pemerintah oge. Saya cerita dulu baheula pernah ngadenge cinta aya maklumat sabiko tentang iya cinta hilafah cinta. Ayeuna umat Islam jeung nyana eleh ku Kristen. Kristen mah aya pausnya, pastor, Franciscusnya gitu nya. Ieu Intina mah aya rahib-rahib pendeta gitu nya. Di mana tuh? Palestina di mana itu teh? Iya teh. Yahudi Yerusalem. Di dinya. Yerusalem. Kita umat muslim ayeuna mana pemimpinna? Presiden da lain pemimpin umat Eta mah muslim cing teh. iya nasional. Aya MUI di urang cing teh. Nguruskeunna halal haram hungkul cing. Awalna. Tadinya mulai meureun cek dalam tanda kutip pemerintah mau radikal dinya orang ngaji nih cing adieu. Ayo. Kalau ngaji teh sudah bulat rek pahit, rek borom, rek kitu kieu habak kitu ngaji tuluy kan gitu kan nya. Anbung politik deui da apa ngalantur politik. Efek teh pas nanyakeun dinya naroskeun teh. Politik deui tapi cing teh daek-daek oge ini teh cing teh politik naon. Tapi kenakeun alhamdulillah politik Islam merjuangkeun naon anu mulia teh diperjuangkeun syariah wal khilafah gitu. Tah didinya Jadi inti nama aya nu semangat deui. ngontakan gitu. kan. Alhamdulillah. Ari mangga ya mang. Oh, takbir. Takbir. Mang Asep kumaha awal. Ieu we mencali. Kalau lah ponong ya bakal giliran kamu juga kan ditanya oleh saya. Ieu lila kumaha. Apa? Bakat ku ieu teh. Semangat. Ya, Seru. terang kan Kang Rudi karakternya emang lila. Mantap. Ya Bang Ubed kumaha? Awal hijrah. Hijrah sami dan sistem nama emang aya nu Ngontak. ngontak mengajak. Awalnya masih kontak eta geus didenge nggak bisa. Teu masuk teu masuk ningarinya. Teu masuk aja kami taya tertarik. Tapi ku keukeuh meureun teh nya. Ulat tidak datang. Ya, datang di siga jalangkung teh mana datang wae teh. Datang tapi teh nya abi teh nyimak. Tapi kan orang teh emang resep ngobrolnya abi mah panjang lebar ngadongeng. Karena anu masuk nya ucapan anu masuk lah untuk kembali ke jalan Allah. Kang Asep cenah Kang Asep itu dulu teh kieu kenapa enggak ingin berubah menjadi orang yang baik kieu. Nya cerita acan teh da hidayah sih memberikan hidayah. Tapi sering-seringnya berlanjut terus ngontak ka abdi. Ku abdi teh dites teh emang kepribadian teh emang bager, jujur. Nya Dites cicing. naon? Hah? Dites naon? Nya dites dengan Tunuan duit. Nananya bager gitu ningali tina bahasana, tina gerik-gerikna teu lobanya, teu loba nu kumaha-kumaha. Dekawonan loh. Asigana teh emang bagus sih kajian teh. Abi diajak we kajian teh. Aya guru abi pertama kali awalnya serem. Itu tangannya di
Islam teh emang awam tah tina Islam emang awam mah nol pisan lah. Ti alit pernah Dah ya teh tapi dari dia langsung we. mana bob kodok-kodar ya hijaiyah heula kan kodok-kodar palingan ngaco Arab ke mana mending Ngarakut ah. subhanallah ya gitu. Jadi ke bisi kaipa jadi koyo. Palingan Tapi kan abi kan aya gadunya teh ambisi lamun saya pas pus ngaji. Cik guru abi teh sok cenah dakwah. Kan abi mah orangna teh pandai bergaul. Ya sih tukang dagang, tuang naon bisa. nyo Pandai. bisa ada yang dipuji kurang Nah, emang betul Tad. Jadi siga nama da kesana kieu Tad. Abi ngalaman bawong teh anu bala lagi bisa jadi bawong ku abi. oh Jadi power teh siga nama diajak Dibalikeun. babari gitu. Si goreng guys. Ini bener mah kalau disebut Kang Asep mah can aliran anyar, agama Kang Asep. Abi ka masjid riweuh Tad. Abi ngabagikeun zakat riweuh. Jadi seolah-olah teh abi teh aya tujuan anu tersendiri gitu. Dicurigai. Ya. Ari pas kerbau mah teh dianggap Tah ya. Si panggul abi teh kan mun parah teh digotong. Gitu. Jadi pas abi ena hijrah banyak nu kararomen ka abi gitu. Aliran ieu, aliran itu. Jadi semakin terkenal sebenarnya teh ai kerbau mah teu pati terkenal tapi anu geus bager leuwih terkenal gitu. Alhamdulillah. Asep Radika. Jadi Asep beredet deui. Geunyeul kan aya ngajak rencangan. Si Aang jeung Asep awas bahaya. Cerah gitu kan preman. Wah banyak lah. Nah, jadi emang kan bisana di kelompok orang mah wajibna dakwah. Jantan aya hiji lingkungan lamun aya saurang gunjungna ge sa RW untan. Padahal saurang anu dakwahna. Betul tuh Tet? betul pengaruh dakwah kan Nya berarti urang mah dakwahna lain ucapan tapi pemikiran takbir lah gitu. Allahu Akbar. subhanallah Gitu Tet. Tapi nya di dinya belajar istiqomah kadang sok aya balando itu nih. Balando tapi teras lah urang teh dimasukkan ku muslim. itu kan berkelompok berjamaah itu kan saling mengingatkan Nya teh makana lamun saminggu teh halap ieu teu nguruyungan sih. Nah lah we teh. Aya misalna saminggu sas deui. Isuga kitu deui, leuleus deui. jadi amun sehari teu saminggu teu halaqoh teh itu emang ada sesuatu yang hilang gitu Nya aya. wah banyak bawa atuh bener ngawe Apa panurina balik ke haluna. Tapi yang abi mah nu jadi tengah. Tapi pas orang hijrah teh masyarakat ayeuna teh aneh. Kan? Jadi dulu orang Bangor teh aneh ayeuna orang bager cenah beungheup bager gitu. Bukanna disupport didukungnya sok atuh ngiring si Akang Asep ye atawa indungna teh nitipkeun Kang Asep ye cenah jangan bener. Justru semakin takut ningali abi teh. Itu teh emang aya dina hadis kan bahwa Islam teh kembali asing gitu. Emang sekian mah nyantol kadinya meureuntnya. Jadi urang teh asa agama anyar cenah. Aliran sesat ya pemahaman anu panyipat tukang tonggong jeung umumna. karena kan kebanyakan umat sudah jauh dari pemahaman Islam yang sebenarnya tadi gitu. Mudah-mudahan dengan kajian ini semakin memahamkan lah, memotivasi kepada yang lain. Istri abi mata disebut kieu neng cenah panas tiris cenah tuh kan. Udah di kos kaki. Iya, di kos kaki panas tiris neng teu hareudang tuh kan. Jadi pre-masyarakat teh naon we aneh. Yang cenah geus beunghar teu nginjem MBK kan gitu. Kalau gitu. Kacaunya. Tapi sekarang mah insyaallah sih Insyaallah. Insyaallah. Jadi nyawa gitu, harta kanggo Islam, sekapahnya kanggo khilafah. Begitu jamat telapai gitu kan. Itu dong ini kita mas pada apa? Ya silahkan atuh kalau ada yang pesan-pesan kepada yang lain gitu. Kudu diheula pesan ke abi. Pesan gua masuk kok ngasih sekolah Supaya memotivasi yang lain. Abi mikir heula. Sok. Pesan-pesan buat anak-anak menuju dalam tanda kutip barau labil, gitu nya. masih Labil gitu kan ya. Pesan mau lamun kalau punya teman sahabat babaturan tahun naon oge nya bangsaning gitu rek dulu rek naon baraya tapi ngajak anu taat tong dilepaskeun tutulkeun ang urang gitu kan nya. Salama eta anu dipegangna masih Quran Sunnah gitu kan. Komo bari merjuangkeun Quran Sunnah mah gitu nya dalam berbentuk sebuah daulah gitu kan nya. Nya eta syariah wal khilafah gitu kan nya. Euy, tingginya. Josnya. Jos mah Iya, ajaran pegang Islam. erat-erat gitu kan nya entong dilepaskeun soalna sahabat nu pangieuna bisa
sapatinya sareng Iya. teman gitu kan. Eta pesan da abdi mah gitu. Iya. Enak meureun Kang Ubed. Takbir heula tuh takbir. Takbir Pak. Allahu Allahu Akbar. Usah dulu Pak. Usah pesan heula. Bisa dulu ayo. Ini mau Kan itu kabel, bukan hukum. itu Pesan mah pemacara. MC atau Masa MC. Sok silahkan Mang Ubed. Usah dulu kayak abieun gitu kali-kali mah. Ya. Kumaha Kang Rodi Pesan. Iya, pesan-pesan gitu. kanggo remaja-remaja anu di luar misalnya untuk tidak hijrah mah tong di engke perkara hijrah teh karena saur sadabi mah dunia ieu teh tos dina titik akhir gitu nya. Teu dinampakkeun pemimpin anu daroli jinah di mana-mana, riba di mana-mana. Entos jelas eta teh ngundang ajab ti Allah. Terus enak misalnya lamun engke urang di engke-engkekeun deuk ibadah, deuk ira sedangkan ayeuna teh entos masa-masana terus kritik. Sirkeun umur teterangnya. Mohon gitu. Makana ka para pemuda, ka remaja, bawa istri pamaget, sok gerai-gainga urang sasarengan dakwah, sasarengan belajar Islam supaya surang selamat di dunia sareng di akhirat sakitu. Ya, atur nuhun penginten udah ya. Usaha dina Terima kasih atas kehadirannya, terima kasih berbagi pengalamannya, berbagi sharingnya, bersharing itu berbagikan ya, berbagi pengalaman ya gitu. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Sekian. Itu mungkin pertemuan kali ini dengan seputar tema hijrahnya teman-teman ini mudah-mudahan menjadi motivasi. Dan sekarang biasa tempatnya ini di Daeng Ote, kopinya juga kopi para alim ulama. Yang mau pesan silahkan ke daerah Cikoneng. Dan juga lupa juga ke teman-teman like, share, and subscribe-nya kan itu dukungannya untuk supaya channel kami lebih lebih populer lagi ya kan gitu mungkin insya Allah populer dan lebih viral kan gitu. Halo guys gitu. Ke depan akan berbicara dengan tema-tema yang lain. Sekian, mohon maaf atas kekurangan. Billahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh.